billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya'allah la haula wala quwata illa billah. Allahumma anta rabbul arsyil azim, ma sya'allahu kan wa ma lam yasha' lam yakun, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ya'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir. Ya'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir. Ya'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir bi kulli syai'in alim. Allahumma inna nas'aluka ya fardu ya witz ya hadu ya somadu ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram ya sanadaman ilahi nastanidu ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nas'aluka ya Allah an tarzuqana ilman nafi'a wa fahma wasi'a wa rizqan kasiran halan thayyiban mubaraka min ghairi ta'abin wala masyaqqatin wala nasabin wala dhairin, innaka ala kulli syai'in qadir, innaka ala kulli syai'in qadir, innaka ala kulli syai'in qadir. Amin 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 ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi, amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa kullan faddalna 'alal alamin. Masing-masing nabi sareng rasul anu tos disebatkeun tadi nyaeta tartibanana oge henteu tiasa ditartibkeun teu sawios-wios, sadayana dipasihan ku Allah wahyu anu mana Allah tos ngangkat darajat, hujjah, kekuatan, dalil dipasikeun ka para nabi. Ibrahim ka kaumna ngangkat darajatna ke atas kehendak Allah. Sadayana anu dimaksud nu 18 tapi nu 7 dimaksud ayat dina kamari surat Al-An'am. Idris, Hud, Su'aib, Soleh, Dzulkifli, Adam, Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu 18 tartibanana upami teu aya tidinya berarti turunan-turunanna sapertos Allah parasmasihan ka Ishak, Yakub, kanggung kelebihan maziyah Nabi Nuh, Sulaiman, Ayub, Yusuf, Musa, Harun jeung nya kitu deui sadayana eta Allah ngabales nadzil muhsinin. Zakaria, Yahya, Isa, Ilyas kullum minas solihin. Ismail, Ilyasa, Yunus, wa Lutan kullan faddalna al alamin, eta dina Al-Qur'an. Fallahu ta'ala teraskeun mangka ari Allah ta'ala zakaroha paratos nyebatkeun nutur Allah kana eta sajumlahan para nabi anu jumlahna samaniyata asyara aya 18 nabiyan nabi min ghairi tartibin kalawan henteu tartib henteu nyusun la bihasabi zamani lain karena perbedaan atau ngitung-ngitung zaman wala bihasabil fadli oge lain kana ngitung-ngitung kautamaan jeung teu utamana walakinahuna latifatan aujabatir tartib tetapi nahuna di dia Allah ngahajar henteu aya tartiban kusabab lain ngitung-ngitung zaman waktos lahirna, waktos jumenengna atau waktos biasana oge lain tadi kautamaanana. Ieu utama leuwih utama ti disebutkeun ti heula nu paneurih henteu leuwih utama tibatan ti heula teu kitu. Tapi eta rupakeun ada rahasia. Huna latifatun aujabat tartib. Aujabat anu wajibkeun at-tartib obat tartib. Merupakan rahasia tersendiri. Latifah adalah susunan yang selembut-lembutnya, sakecil-kecilnya, sapan letik-letikna eta lelembutan anu paratos ku Allah Subhanahu wa taala. Ada rahasia tersendiri di balik semuanya penyusunan itu. Huna wahya annallaha sa'nyana Allah zakaro eta parantos nyebutkeun Allah nutur awalan ka nu pertamana Nuhan wa Ibrahim. Yo Nuh sareng Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub li'annahum usul anbiya sing emut nu ngaran Nuh, Ibrahim, Ishaq, Yakub eta sadayana usulul anbiya adalah induk, usul, akar, asal
ti pirang-pirang para nabi. Pirang-pirang nabi anu dimaksud dengan yang disebutkan nabi itu adalah mulai dari Nuh, Ibrahim, Ishak, Yakub. Sate acan mah eta mah can puja ke nabi ngan wajib dikanyahokeun nabi sebab diberi wahyu ku Allah. Ya. Tapi kalau menyebutkan apalagi tentang Ibrahim itu bapaknya, bukan bapaknya Abul Basar, bukan manusia, tapi bapaknya tauhid. Nuh termasuk ulul azmi, ya, Ibrahim. Nuh, kenapa? Nuh adalah nabi yang pertama yang menyatakan ketauhidan anu diuji ku Allah ribuan tahun dia berdakwah, tapi ternyata hasilnya seperti itu relatif, tapi diberi ku Allah Subhanahu wa taala kekuatan kesabaran yang sangat tangguh. Itu Nuh, ya. Summa minal maratibil mutabarah. Nah, kemudian tina pirang-pirang urutan anu mutabarah, anu kawarin, anu terkenal ba'da nubuwah, ya. Saentosna kenabian nyaeta badawi teh al maliku al mulku wal qudratu was sultan. Aya sanggeus kenabian derajat sanggeus kenabian teh aya leuwihna ya. Kerajaan al mulku kerajaan wal qudratu kekuasaan was sultan jeung pemerintahan dipasikeun ku Allah kasaha wa qad a'tallahu maka nyata sungguh paros masikeun Gusti Allah Dawuda wa Sulaiman. Kalau untuk kenabian yang pertama tadi itu Nuh, Ibrahim, Ishak, Yakub, ya. Kalau setelah kenabian, badan nubuwah anu dipasihan kelebihan ku Allah, di samping dia seorang nabi juga dia seorang raja, dia seorang penguasa, dia seorang pejabat pemerintah, dia sebagai aparat pemerintah. Eta mah ngan ukur dipasikeun kasa wa qad a'tallahu Dawuda. Nyata pakon terus nyata masikeun Gusti Allah ka Daud jeung Sulaiman. Min dalika tina eta al-mulk qudrah jeung sultan kekuasaan kerajaan jeung pemerintahan dipasikeun ka Daud jeung Sulaiman. Daud bin Sulaiman, Sulaiman bin Daud. Awas ya. Daud putra Nabi Sulaiman, Sulaiman putra Daud. Sulaiman bin Daud. Awas balik ayat baru ya. Sulaiman bin Daud. Papahamnaha Sulaimana wa kulan atana hukma wa ilma wa sakharna ma'a Daud al-jibala yusabihna wa thair wa kunab. Nabi Sulaiman gaduh Brahma namina. Nabi Daud berarti Sulaiman bin Daud lain tibalik. Daud bin Sulaiman. Daud mah ramana saha putrana Sulaiman. Kebetulan pertama yang dikasih oleh Allah al-mulku kekuasaan kerajaan dan kepemerintahan itu Daud. Karena Sulaiman berarti Sulaiman putra Daud, ya. Sulaiman bin Daud. Apa yang diberikan Allah? Hadzon wa firon, bagian dan keberuntungan, ya. Bagian dan keberuntungan yang diberikan kepada Daud Sulaiman di samping kenabian, nubuwah juga kerajaan, pemerintahan, kekuasaan. Tumbal matut kemudian tadi tina minal maratibil mutabarah ba'da nubuwah, ya. Tartibanana ayeuna summa minal martabis sabri, martabat susunan tina kesabaranana inda nuzulil bala wal mihan, ya. Ayeuna tingkatan nabi anu tingkatanana kesabarana ada nilai lebih dibanding nabi-nabi yang lain. Inda nuzulil balai sawaktu turuna wabah musibah ujian wal mihan tegasna ujian wasyadaidi hartina sabekara lepet anu banget wa qad khassallahu nyata paratos ngakhususkeun Allah Gusti Allah bihadhi kana ieu maratib tingkatan kasaha Ayyuba ka Nabi Ayyub. Nah, tingkatan anu katilu setelah kenabian terus kerajaan kekuasaan ayeuna mah tartibanana masalah naon? Keunggulan dalam kesobarannya, ketahan ujiannya, syadaidnya, mihannya, balaknya bisa tahan. Kan Nabi Ayub, ya. Tsumma utifa ala hatani kemudian diatopkeun, diikutkeun ala hatainil martabati kana ieu dua martabat, kana ieu dua susunan min jam'in bainihima min jam'i tina menurut man jama bainau min jam'in tina masing-masing perkumpulan bainahuma antara ieu dua katartiban dua susunan nyata kelompok Ibrahim Nuh dan CS-nya, kelompok Ayub anu bieu kadua tentang kesobarannya bainahuma wa huwa Yusuf nya tina martabat ieu dikumpulkeun tah dina masalah ujian cobaan
dina masalah ujian kesobaran ya sahadi anu aya kumpul duana eta mah nya geringna nya ujian sobaran wa huwa Yusuf karajaanana aya ya ujian kesobaran naonna diasupkeun kana penjara dibuang dina ieu aya satu Yusuf naon margina Yusuf mah nya seorang raja seorang nabi nya seorang abad pemerintahan nya seorang bendahara pernah dia pun diuji oleh Allah melalui kakak-kakaknya ya dibebaskan dia diuji oleh orang tuanya ya sampai buta itu mata Nabi Yakub itu kan karena mendengar merasakan bahwa anak bungsu kami ini benar-benar geus dipita geus diuji ku berbagai macam ujian da yakin itu ku kakakana kalakuan kakakana kieu fa innahu mangkasanya Nabi Yusuf mah sabrun alal bala wa syiddah. Nah begitu Nabi Yusuf itu termasuk orang yang paling sabar dalam menghadapi ujian wasyidah dan rasa ketakutan ataupun ujian dalam menghadapi berbagai macam persengketaan kesalahpahaman maka syidah anu banget eta ujian anu banget musibah anu banget hatta a'tahullahu mulk misra ma'an nubuwah langsung sekali bisa sehingga Allah masihan malikun kerajaan mulkun kerajaan Maliku Misra bertemu baca Raja Mesir laju ma'an nubuah serta kenabian diangkat raja itu langsung diangkat jadi nabi itulah Yusuf karena apa? Karena kumpul komplikasi banyak mah komplikasi ujian kesabaran ya oke sudah jelas banget dan begitu pula diuji difitnah dengan berbuat zina dengan Siti Zulaikha tersebutnya Raja Kitmir Raja Aziz itu ya Raja Mesir maka dengan demikian diangkat raja plus sebagai apa ma'an nubuwah tsumma minal maratibil mutabarrah kemudian tina susunan para nabi anu ka ukur anu ka hitung oge anu terkenal fi fadlil anbiya'i taenan rangkeun nabi-nabi anu punya keunggulan fadlil anbiya keutamaan para nabi naon dia naonna kasratul mukjizati nya ukuran kalobaanana naon mukjizat jadi mayoritas yang diberikan mukjizat oleh Allah itu tingkatan anu kunci anu kaopat wa kasratul barohin oge seueurna pirang-pirang dalil pirang-pirang kekuatan batin dohirna lah ya mukjizat mah khawariqul adat kelebihan Allah di luar manusia yang diberikan kepada nabi ya nabi yang dibujat belum tentu banyak barohinnya banyak dalilnya banyak pendukung ya pendukung karena kehadiran anjing sebagai nabi ya wa qad khassallahu Musa khususnya lamun nabi nu panguna kusab seueur mukjizatna jeung naonna seueur pemahamanana seueur kekuatan zahir batina seueur pembelaan dirina menghadapi orang-orang tagut seperti Firaun wa qad khassallahu Musa wa Harun ya maka Allah menspesifikasikan gitu kan ngakhususkeun ka Nabi Musa jeung ka Nabi Harun mana di antarana Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli kemudian Nabi Musa nyuhunkeun wazir li ahli Haruna supaya aya pendamping dan Nabi Musa mapan cadel nya cadel matak Rabbi shrah li sadri itu dina surat Toha eta ya surat Toha lamun ayeuna urang maca eta doa aya nyebutkeun punten-punten imam cek sapah kelompok anu menyatakan dina Wahabi salaf dibaca sotek ku Nabi Musa bisa jadi eta supaya capek ngomong kalau kita yang nggak bisa lah itu khusus kepada Nabi Musa nah mungkin dia kan ya khusus eta doa dibikin Nabi Musa padahal kalau lihat ulumul Quran ya jelas-jelas al ibratu bi umumil abdi la bi khusus sababi Al-Ibrah itu konteks ayat Al-Quran itu lihat keumuman lafadznya bukan khusus sebab turunnya betul itu kalimat Rabbi shrah li sadri dalam beberapa ayat tersebut dalam surat Toha di waktu itu Nabi Musa diutus oleh Allah supaya berhadapan dengan Firaun sebagai bapak angkatnya kan bagaimana pula saya kudu ngalawan ke bapak angkat Firaun anu ngurus pernah saya titah dakwah dan ngajak betapa beratnya lah terus nyarios unjukan ya Allah panteran nyaira abdi mah panginten nyarios teh kirang bentes nyarios teh kirang lancar bab kapukur diujina kan mamruhat teh ya sepotong roti dengan ruhat dipengkolkeun arek nyanak roti ku malaikat Jibril kana naon kana ruhat jadi kita ada balelo ada cadel
ada pondok retana. Mata kadu kumaha itu. Nah, abdi Rabbi syrahli, ya Allah Gusti israhli. Ya. Dada abdi sebarkeun Gusti, dada abdi tenangkeun Gusti, ya. Bukankah telah kulapakan alam nasional kasado kan Nabi Muhammad eta mah. Lamun Rabbi syrahli menta. Nabi Musa beda tuh. Kalau Nabi Muhammad teu menta oge ku Allah tos berarti alam nasyrah laka sadaq ya Muhammad bukankah ulah lapangkan dadamu untukmu. Air Nabi Musa mah ngarumasakeun naon? Cada. Teu baca Rabbi syrahli dihunkeun Nabi Musa mah ka Allah. Rabbi wa Tuhan isyrahli. Ya, lapangkanlah dada Gusti abdi panglapangkeun ieu. Wa yasti abdi permudah segala urusan kami menta. Ari saha mah kanjeng Rasul ku Allah ulah dirampung. Langsung alam nasyrah laka. Bukankah kami telah melapangkan dadamu untukmu? Wa wada'na anka wizrak dan telah aku lepaskan segala bentuk keberatan beban beratmu. Alladzi angqadha yang menimpa yang memberatkan punggungmu. Ya, alladzi angqadha wa rafa'na laka dzikra wa rafa'na laka dzikra dan kami angkat tuh dengan sebutan nama wa rafa'na laka ka ajib dzikraka. Kami angkat dengan menyebut ya, nama ya Muhammad. Wa rafa'na fa inna ma'al usri yusra. Ingat Muhammad, setiap kesulitan pasti akan mendapatkan kemudahan. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra tuh. 2 kali. Ari naon Nabi Musa minta ke Allah ingin dipermudah. Wa yassirli amri. Itu bedanya, ya. Walaupun dalam bilisan yang qauli ini ya betapa indahnya kalimat Al-Qur'an sambungan ayat demi ayat dari ayat ini dengan ayat ini bagaimana sikap Allah dari Muhammad, bagaimana Nabi Musa bersikap bertindak kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Ketika Nabi Musa akan diperintahkan untuk berdakwah kepada mengajak kepada Firaun dengan doa itu, maka apa? Jadi bebas. Nu teh daca teh jadi lancar. Dibacakeun deh aya kaifiat ieu dina sapalih kitab ya. Urang rek dakwah rek ceramah eta ti Aki Sim Kuring ti Buya almarhum Cikaroya Buya Dadun baca ku anjeun Robbi syrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu perbah yafqahu tiupkeun nuruturkeun da teh nyalahan yafqahu panjang pan henteu nu panjang dipendek-pendek panjangkeun yafqahu tiupkeun bud qauli. Dan pertama kali saya ngagantian Buya almarhum tahun 1992 apa 93 dakwah kanyaninung lembur pacecep asa di Cikaroya ya ngadadak Buya teh sontenan ngajeblak bas langsung di kamar kuatkeun anu bade ngajina ngajongkeng katukan ada apa langsung teh sontenan panggil santri kena aya 2 kila teu samata-mata eta Buya ngawakilkeun ka pribados berarti tos siap sagala-galana Buya teu saya teh sontenan waktu harita Sim Kuring ya Allah daripada guru Sim Kuring kudu jeblak tepuk-pukul itu saya siap asa begitu aja tong sieun da yakin itu mah menyebabkan ilmu kurang mah keun pengorah urang keun nae disebutkeun oge ngan yakin rek dan nyukeun sanes rek nyulurkeun siap ta ieu baca ta ieu pake begitu aya angin ki ngaredakit jeugeur pindahkeun sorban ti kiri ka kanan ti kaca ka katuhu ieu sampean nu kos tepak deku enon kos arek iya silat kuda baru 5 menit kalau nggak salah waktu itu ya ingat itu pindahkan sorban ti ke kanan ti kiri ke kanan ti kanan ke kiri menurut sorban iya nu katuhu kaharepkeun anu mawakna eta geus ngajengkang eta aya jelema teh hareuna daun kelor tah disimpen pusat bobok bener beres dengan izin Allah asan mau tipi tah das ya tim miti berangkat tapi kabeh ditiupan ya koh timpa bulik bacaan ting kumaha kabeh ya mangkaring can aya jalan ka nyalinung teh kadinya teh ka lebot walet sarang guha siluman gua naon terus yakin Robbi syrahli teu dibaca naon deui la haula wala quwata Allahumma lakal hamdu wa bika musta'an eta jam bawa sakit sugan naon anu kuat itu kuat dikarek teu tong dicadakeun ari keur di mana mah kerja aja banyak da can mudahna diberi Cikaroya dibersihan ku bismillah dibersihan ku ayat kursi nah ini ketika dibacakeun kurang sah entong ningali turuna eta khusus Nabi Musa tidak
Ya, seperti orang hayang maca doa Nabi Isa. Qala Isa bin Maryam Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas sama'i takuna idal li awwalina wa ayatam minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Jadi maidah teh turun di langit ka Nabi Isa, urang mah moal jauh. Nah kitu jeung niat maca Quran anu hesena sih. Ya. Ngan maca Rabbi Syrahli niat maca Quran ulah diganti ku Rabbi Syrahna sih kade teu meunang. Rabbi Syrahna sudurana aya. Teu sawios-wios ari jang niat ngadoa mah. Lamun niat maca Quran ya dibaca ke jadi Rabbi Syrahli jadi Rabbi Syrahna teu kenging. Kegawe kudu Rabbi syrah li sadri. Lamun baca Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli nya niat maca Quran nya meunang ganjaran ngadoa. Oh. Jadi Musa alon ya. Tamintil kabil hadil wafiri. Bagian khusus keutamaan dari Nabi Musa dan Nabi Harun dia mah dengan berbagai macam mujizat yang banyak, berbagai macam keteguhan batin baroh kita ya. Ya. Ketika ditanya bermujadalah di debat juga menang wae tak aya barohin disebutna bil hadi wal fabiri. Nah, itulah khususiat kepada Nabi Musa jeung Nabi Harun. Artinya bukan kebiasaan Nabi Musa bacaan-bacaannya dalam Al-Qur'an teu dibaca ulah dibaca eta mah doa Nabi Musa gitu teu kitu nya Rabbi sholli baca we. Komo lamun dijahkeun mah gitu dijahkeun sajarah kitu dijahkeun kapungkur bu ya yakin kita benar. Satu acara pupus tahun 2003 kan pupus 24 bu ya. 2003 itu mengijahkan sejarah tafsir Jalalain ya. Nah, mungkin udah pernah kecerdasan belum? Carita. Entos. Jal Asyuyuti sareng Jal Al-Mahali diterangkeun diijahkeun. Jadi seolah buya ngajakeun tafsir jalan kepada hati dan kepada jamaah. Termasuk doa-doa hayang gaduh santi, doa-doa hayang boga anak soleh dan lain sebagainya. Malam Sabtu nya gaduh keneh kitu bener. Aya keneh nya eta. Jadi buya terus aya kaputana aya keneh tong ka dieu mah jama kocoko ya dan kiai. Kan kitu mah kudu make mahar sekade ulah ngerakeun. Kaditu mah Cikaroya. Ka Cikaroya. Wa minal maratibil mu'tabarati jeung ari pirang setengah tina martabat susunan mu'tabarah para rasul para anbiya anu tos kaukur anu tos terkenal zuhudna pid dunya. Fil maratabi mutarabatu azudu nyata zuhud ya zuhud deh lain hati kebutuhan dunia tidak terlalu fokus karena dunia zuhudnya lamun kujab beda jim ingkar judun kujim mah ya zuhud ieu mah urang zuhud adalah buah dari qanaah ya tingkatan tertinggi tina qanaah adalah zuhud ya jadi zuhud dan qanaah itu adalah akhlak mulia. Ketika zuhud tidak terlalu fokus terhadap dunia, maka lawan zuhud adalah hubud dunia. Lain pentingnya dunia perlu dunia terhadap dunia. Ngan tidak terlalu fokus, jangan sampai melupakan terhadap ibadah. Ya, jadi dunia ini jadikan fasilitas media untuk majratul akhirah. Ya, ada. Waqad khassa bidzalika nah zuhud khusus Nabi Allah nundukeun menspesifikasikan bidzalika dina masalah kazuhudan dina dunia ieu nyata Zakaria Yahya Isa Ilyas tuh mata tidak tinggali ya jadi dina surat Al-An'am teh nya sunat teh teu ti Adam heula nya teu ti Adam heula teu leres teu watil kahujatan ataina Ibrahim ala kana bodohan manasya inna rahim alim teraskeun Ishaq Yakub kul hayna Nuhan hadina min qabl wa min Daud Sulaiman wa Ayyub wa Yusuf wa Musa wa Harun tuh sunah kitunya nah bebe wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullu minas solihin kenapa tah tartibana eta diantawisna Allah ngahususiatkeun kangge perilaku zuhud di dunia teh nyata ka Nabi hiji Zakaria dua Yahya tilu Isa opat Ilyas ya Suma dakallahu ba'da haulai kemudian Allah nutur nyebutkeun saantos nabi nu bieu sadayana ya malam yabqa lahu ittiba wala syariah nyaeta wahum Ismail wa Yasa wa Yunus wa Lut nu bieu mah sadayana ge eta dipasian ku Allah syariat ya nu bieu sadayana eta timimiti anu sebatkeun tadi Ibrahim nu bieu nyaeta Musa Harun diteraskeun Zakaria Yahya Isa jarang Ilyas saantos nu bieu disebatkeun nyaeta man lam yabku aya deui nyaeta man lam yabku anu tetep lahu ka eta para nabi ka nabi ittiba wala syariah eta mah ittiba teh mengikuti cara aturan wala syariat jeung teu aya naon lahu tibaa wala syariat teu aya na ittiba wala syariat pengikutlah wala syariat jeung teu syariat wahum saha wahum mereka itu adalah Ismail Ilyasa wa Yunus wa Lut
faida tabarat hadil latifah, faida tabaratil hadil latifatu, faida tabarat hadhil latifatu. Nubi mah Ismail, Ilyasa, Yunus eta mah tanpa aya gerbong syariat ya. Jadi tanpa ayana syariat, tanpa ayana jalur punya umat tidak ya. Karena khusus eta mah ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan kelebihan tadi teh dina masalah naonna, dina masalah kajuhudan.